Surat An-Nisa ayat 37. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Alladzina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina 'adzaban muhina. Alladzina, bahwa orang-orang, mubtadaun, i'rabnya jadi mubtada, yabkhaluna, yang kikir mereka, bima, akan sesuatu, yajibu alaihim, yang wajib itu sesuatu kepada mereka, wa ya'muruna, dan memerintahkan mereka, nasa, kepada manusia, bil bukhli, akan kikir, bihi, akan itu perkara yang wajib, wa yaktumuda, dan menyembunyikan mereka, ma, akan sesuatu, atahum, yang telah memberikan kepada mereka siapa Allah min fadlihi, dari karunia-Nya Allah, minal ilmi, yakni ilmu, wal mali, dan harta, wahum, bahwa mereka orang-orang yang kikir dan memerintahkan kepada orang lain untuk kikir dan menyembunyikan ilmu-ilmu Allah, al-yahudu, adalah kaum Yahudi. Wa khabarul mubtada'i, bahwa khabar mubtada'nya lahum wa'idun syadidun, adalah lafad lahum wa'idun syadid. Lahum adalah tetap bagi mereka orang-orang yang kikir dan memerintahkan orang lain untuk kikir dan menyembunyikan ilmu dan harta, wa'idun syadidun, bahwa ancaman yang amat berat. Wa'adadna, dan telah menyiapkan kami Allah, lil kafirina, untuk orang-orang yang kafir, bidzalika, dengan sebab itu kikir dan memerintahkan orang lain untuk kikir dan menyembunyikan ilmu dan harta, wa bi ghairihi, dan dengan selainnya itu, dzalik adzabam muhinan, akan siksaan yang menghinakan, dza ihanatin, yakni yang menghinakan. Ayat ini menjelaskan tentang kelakuan orang-orang Yahudi. Kade urang teh, urang mah jelema Islam, lain Yahudi, ulah agamana Islam, ai kalakuan Yahudi, dah ulah kitu kade, ya. Ari naon seragamna mah Islam, itu ngan ai kalakuana lain Islam, ulah kitu, ya. Nah, di antara kelakuan orang-orang Yahudi, yang pertama, mereka mempunyai sifat kikir. Ya, sifat apa? Kikir. Kikir terhadap sesuatu yang wajib, yang harus dikeluarkan oleh Allah, mereka tidak keluarkan. Nah, itu kelakuan Yahudi. Sudah kikir, lalu mereka bukan hanya sendiri, mengajak orang lain untuk kikir. Geus mah teu bager, ngajak ka batur teh teu ba. Tah itu kelakuan Yahudi, tah nu kitu teh. Ya, ulah turutan. Ya. Kade urang jelma Islam ulah nurutan kalakuan Yahudi. Tah kalakuan Yahudi teh ngukut panyakit koret. Ngukut panyakit. Eta teh keur nyambung jeung Yahudi tah di mana kopet teh. Hah? Keur deukeut jeung Yahudi, keureurejeungan jeung Yahudi, di mana jelema ngukut panyakit koret, nya. Geus kitu teh nitah ka batur sina karo. Nah, itu teh kelakuan Yahudi. Na'udzubillah min dzalik. Nah, di antara sifat yang tercela, yang harus dibersihkan hati kita dari sifat tersebut, adalah sifat kikir. Kikir itu sifat yang sangat tercela, ya, bukan baik, tapi tercela, berbahaya, merusak, mencelakakan, muhlikat. Di antara sifat-sifat yang mencelakakan seseorang kelak di akhirat adalah mempunyai sifat kikir.
Apa penyebab orang kikir? Naon sababna jelma bet koret? Ya, aya sababna ada teh. Sababna jelma koret. Dan apa bahayanya penyakit kikir? Dikatakan oleh disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, la yadkhulul jannata bakhilun wala khabbun wala khainun wala sayyi'ul milkah wala sayyi'ul malkah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulu, tidak masuk al jannata, ke dalam surga. Bisa dia itu selama-lamanya tidak akan masuk surga, atau mungkin dia itu masuk surganya harus transit dulu. Transit heula ka neraka artinya. Henteu langsung kasa haroyong transit heula henteu. Ulah. Ya, mugi sadayana sing langsung ka surga nya, ulah nganget transit bahaya transit heula mah. Naudzubillah min dzalik. Jangan ya. Mudah-mudahan semua diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari bahaya dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Siapa yang tidak akan masuk surga, kata Rasulullah SAW, ini sabda Rasul. Ya, kita harus percaya, harus yakin. Ai kajol mah kafir nih percaya bebeakan. Nah, ka Rasul siga nu cangcaya. Ya. Rasul itu tidak pernah berucap bohong. Apa yang dikatakan oleh beliau pasti terjadi. Pasti terjadi. Jangan ragu-ragu lagi dengan sabda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pegang oleh kita, cepengan ku urang, tong aya karaguan saeutik oge karena dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau itu belum pernah berucap dusta sekalipun, belum pernah. Beda jeung urang, sok ngawadul wae urang. Urang mah sok ngawadul wae. Rasul itu sangat bersih mulutnya, suci mulut beliau, ya. Belum pernah satu kalimat pun dusta keluar dari beliau, ya. La yadkhulul jannah, tidak masuk ke dalam surga Allah siapa? Bakhilun, yang pertama orang yang kikir, teu daek ngaluarkeun zakat bari geus wajib, ya, diengke-engke kewe tapi ka paeh teu ngaluarkeun zakat. Atau dia mampu, ada lebih dari zakat, ada orang yang membutuhkannya tapi dia kikir, tidak mau membantu kepada orang yang membutuhkan dalam keadaan dia itu mampu untuk membantu, memberi. Yang pertama, yang tidak masuk surga oleh dikatakan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata bakhilun, tidak masuk ke dalam surga orang yang kikir. Tapi kasih kopet mah lamun datang tamu teh kueh-kueh nanti disumputkeun. Kueh-kueh nanti disum. Ya gitu si kopet mah. Lain atoh datang tamu teh, kecuali tamuna nu ngirim eta mah atoh. Si eta deui nu datang teh, aduh aing bari puh we. Minangkana. Itu si kopet mah kitu, nya. Mun keur batur mah perecel-perecel we, lamun keur sorangan mah nu istimewa. Keur batur mah nu biasa-biasa, lamun keur sorangan nu isti. Nah eta si kopet katanya gitu. Nah yang pertama, yang tidak masuk surga jika tidak bertaubat adalah orang yang kikir. Yang kedua, wala khabbun, tidak akan masuk surga orang tukang tipu, gawena tukang nipu ka batur. Nipuan batur weh, ditipuan batur teh kumanehna. Dagangna nipu, bisnisna nipu. Orang tersebut tidak masuk surga. Yang ketiga, wala khainun, tidak masuk surga orang yang khianat. Dia diberi amanat selalu khianat, tidak amanah hidupnya. Wala sayyi'ul malkah, dan tidak masuk surga orang yang jelek adatnya, ya, tobeatnya jelek, ya, tobeatnya
itu tidak akan masuk surga. Nah, itu diantaranya ya. Kemudian ditambah oleh Rasulullah SAW fi riwayatin wala jabbarun, tidak akan masuk surga orang yang sombong, nugu adigung, gumede moal asup surga. Wa fi riwayatin wala mannanun, riwayat yang lain ditambah lagi wala mannanun, tidak masuk surga orang yang suka mengungkit-ngungkit kebaikan, ngagonggorokan kana kahadean. Nah, eta hati-hati, kontrol ku urang bisi aya tah nu 5 ieu teh, bisi aya di urang buru-buru tobatan di ayeuna ulah kabawa maot, rek dibawa nu 5 teh ulah dibawa. Saur jungjunan kata Rasulullah SAW, la yadkhulul jannata bakhilun wala khainun wala khabbun wala khainun wala sayyi'ul malkah. Wa fi riwayatin wala jabbarun, wa fi riwayatin wala mannanun, tidak masuk surga. Kalau memang dia itu bawa iman tetap akan masuk surga, hanya harus transit dahulu ke dalam neraka jika dia tidak diampuni dosanya oleh Allah. Ini tidak sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya kita harus takut, periksa diri kita masing-masing ya. Koreksi diri kita masing-masing. Bisi aya tah kalakuan nu 5 rupa teh. Hiji koret, 2 gawena nipu, 3 hianat, 4 goreng adat, 5 gumade, 6 sok ngagonggorokan kahadean ka batur. Kontrol ku urang bisi aya di urang, lain bisi aya di batur. Bisi aya di saha? Di urang, kontrol ya. Bukan mendapatkan keuntungan orang yang kikir, tapi mendapatkan kerugian. Bahkan bukan hanya rugi, kecelakaan dan kebinasaan. Kemudian diantaranya sabda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, salasun muhlikatun syuhun muta'un wa hawan muttaba'un wa i'jabul mar'i binafsih. Ada 3 perkara yang membinasakan. Salasun, bahwa 3 perkara ini muhlikatun, adalah perkara-perkara yang akan membinasakan. Nu matak nyilakakeun aya 3 rupa saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu matak nyilakakeun jelema. Kahiji syuhun muta'un, koret anu antek nu sok digugu. Ngukut koret matak cilaka. Saur jungjunan. Abdi mah bade ngukut koret mah enggak wilujeng sok. Da geus disiapkeun nerakana di ku pangeran. Keur jelema-jelema nu kopet nu koret nu dedek zakat, teu daek ngalak gainfakeun hartana bari mampu. Geus disiapkeun neraka. Sawarga geus aya neraka tos silakan pilih pek ti ayeuna ya. Lamun hayang ka neraka kukut penyakit koret, kukut bawa paeh dah, bawa sakarat, bawa ke alam kubur, geus disiapkeun siksaan ku pangeran. Naudzubillah min. Yang pertama yang dapat mencelakakan seseorang di dunia maupun kelak di akhirat, syuhun, adalah penyakit kikir yang sangat. Muta'un, yang diikuti. Boga penyakit koret lain digugu, kuduna teh dilawan. Ayo mulai dikukut we. Boga penyakit koretnya diku, ayo matak cilaka. Jelema ngukut penyakit koret matak cilaka. Berarti jelema anu ngukut penyakit koret eta jelema teh itu artina kumaha? Geus ngutamakeun milih kana kacilakaan daripada kasalakeun wae abdi mah cilaka gitu. Jelema nu ngukut koret mah keun wae abdi cilaka. Nah, di mana jelema ngukut koret model kitu. Hartosna jelema di mana ngukut koret manehna gitu milih kana kacilakaan. Nu kaduana wahawan muttabaun, nu matak nyilakakeun jelema teh ngagugu kana kahayang. Kahayang nafsu anu digugu. Pan kahayang nafsu teh aya nu sae, aya nu ieu mah lain. Pokona sakur kahayang digugu we.
teu dipariksa ieu kahayang teh saya ada napi awon ngagugu kahayang nafsu matak nyilakakeun sabab nafsu jelema umumna ngajak kana goreng ngajak kana awon mung ibadah digugu hayang doraka digugu cilaka. Yang ketiganya wa ijabul mar'i bi nafsih berbangga dengan diri sendiri. Waduh, berbangga ya, merasa dirinya mulia, merasa dirinya terhormat, merasa dirinya ya orang yang terpandang. Eta matak nyilakakeun ya, boga rasa diri orang mulia matak nyilakakeun. Apa penyebab orang itu kikir? Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu menjelaskan penyebab orang itu kikir. I'lam annal bukhla sababuhu hubbul mal. Ketahuilah oleh kamu sesungguhnya sifat kikir sababuhu bahwa sebabnya kikir itu hubbul mal, cinta akan harta. Di mana jelma jatuh cinta karena harta maka terjadi sifat kikir. Jadi sifat koret sababna koret teh jelema teh lantaran resep kana harta. Padahal eta harta saur ulama anta lil mali idza amsaktahu fa idza anfaqtahu fal malu laka. Anta bahwa kamu lil mal adalah untuk harta. Jelema kumaula kana duit. Jadi eta jelema teh keur duit tuh. Hamba duit. Diperbudak ku duit ya. Idza amsaktahu jika kamu menahannya. Jika kamu menahan itu harta berarti kamu itu untuk harta. Kamu itu hamba harta. Jika kamu menahan itu harta tidak diinfakkan fi sabilillah. Tapi fa idza anfaqtahu ketika kamu infakkan itu harta, infak fisabilillah, fal malu laka, itulah hartamu. Itu harta yang akan membahagiakanmu, itu harta yang akan menolongmu, itu harta yang akan menyelamatkanmu fid dunya wal sok ayeuna jelema berehan, loba nu nyaah, loba nu ngewa. Sok jelema berehan, loba nu nyaah, loba nu ngewa. Loba nu ngadoakeun, loba nu poho. Tuh. Jadi jelema mulia nalika jelema boga sifat berehan. Begitu maot insyaallah wah nu ngadoakeun ge nya nu tahlilna ge insyaallah seueur. Yang menyolatkannya banyak, yang tahlilnya banyak dan diingat terus, dikenang terus karena kebaikannya. Coba si kopet paeh, pada orang tanu nyelatan mangga we wakil walau wakil kabeh lamun lain paduk ipayah teu hayang aing nyelatan cek batur teh minangkana tuh daun nepi ka resep kaci kopet mah nu resepkeun paehna ge teuing diingetkeun teh nya tahlil mangga wakil da ukur cai herang hukum sia ti kopet mah aing mah pada bogar bere bisa bere duit 1 juta saurang ieu mah cai herang hukul we mangga wih gitu si kopet minangkana geus teu payu di dunia ge komo ke di akhirat geus eueuh hargaan dimungguh jelema komo dimungguh Gusti si kopet nya mudah-mudahan sing bara resih hate urang bersihkeun hate urang ku Gusti Allah tina panyakit koret didamangkeun sadayana tina sagala panyawat lahir panyawat batin amin ya rabbal alamin wallahu alam bisawab ilal marju wal ma'ab.